pikang jeng anak na sukan sukan larecek ting calekrok ting calekrok makanan manggulu asap terepek pecat ayam bekuk nu misa sorangan garetek kulit manggu pirang pirang di hakanan disegep dipijenan sabab pahit karasana molelek katenjoan ku indung na dicontohan dipesek nu dihakan isina anu barodas amis teh geus kitu mah anakna ngarasana.